Rame amat eta artis di lapangan gitu kan nya, di pantai rame amat artis. Ngaduhung amat teu nonton gitu kan. Ai kunaon horeng batur mah hayu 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 geus. Fungsi air laut geus sakieu. Geus sa Masa gitu. Heeh. Batur mah hayu-hayu teh marawa keluargana ngararungsi. Ari ieu mah jojong bae nonton TV si Nasarnya. Nah, acara Indosiar ja pajar mah batur lalupatan teh narempo eta. Buhan ka salaki teh cicing we di dinya di warung. Terus gitu HP kieu nya HP. Nah ya, geus lumpat encan. Lumpat ka mana sakitu peutingna. Tina lupa cina duit, cina bawa dina atas aya naon. Tempo cina tu dapur, cina geus kalebak ku cai laut. Hah? Piraku mukakeun panto dapur rusak kieu. Geus mulaknya. Lewat ka hareup, lewat ka hareup bawa tas be nya, tas leutik. Pake daster lumpat teh ka mana pokoknya mah bari poek, bari gerimis, bari oh pokoknya mah cai bru bangunan rarubunya lumpat. Pokoknya mah sakapanggih-panggih, panggih jeung salaki jam 4 subuh. Apa subuh? Jam 4 subuh panggih jeung salaki ge, heuh untungna HP mah HP aktif keneh gitu. Heeh, HP mah maro. Manehna ngungsi ka mana, urang ngungsi ka mana. Keur kitu makan manehna di lembur manehna ngungsi ka mana teuing. Urang ka mana deui. Pagi-pagi jam 4 subuh. Untungnya mah HP teratur. Eta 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 lumpatnya lumpat tengah peuting jam 9 bari poek bari hujan. Teu sieun kana orai teu sieun. Teuing teu sieun pokona mah teuing aya di mana pokona mah. Jam 4 subuh nyaho-nyaho geus aya di lembur batur we. Jauh eta tsunami jaraknya gitu. Jauh pisan. Atuh jauh lah. Ti lembur tidinya ka gunung ka ditu teh ti dieu ka mana nya? Rame dia. Kehen. Mana kuncina? Hijau. Astagfirullahaladzim. Ya pokona mah. Berangkat ka dieu ngalalang ngontrak di dieu mawa duit ka dieu nya. 1 juta ngontrak 3 bulan nganggur untung bapana ngalamar ngalamar menang di Tiki asup di Tiki jadi supir. Alhamdulillah atuh motor segala naon beak pokona. Tsunami Pandeglang ya. Oh, korban tsunami. Tanjung Lesung. Tanjung Lesung. Acara PLN atau sana? Nya ulang tahun PLN. Acara PLN. Ini ya. Enggak. Enggak.